Urang kadang-kadang husnuzon, hayang urang teh mun aya anu kasasar, nu endek ngendong atuh mangga bae. Tapi kadang-kadang di akhir zaman kieu mah urang jadina eta curiga jeung curiga bae. Sebab naon? Loba kejadian-kejadian model kos kitu. Pernah satu kali terjadi awewe malah membawa anak, mawa buntelat, atuh kula mah husnuzon bae, ka belah dieuna loba nu leungit. Geus kan kula mah teu beja-beja bae kajeun ai hayangeun mah los. Ai hayangeun mah menang 20 poe datang deui. Datang deui nu leungit emas harita teh. Aduh cenah kiai kula maling emas pamajikan kiai. Aduh. Cek cenah kula jadi teu nyaho jalan. Teu nyaho jalan. Masya Allah, Masya Allah. Eta mah kula bebeja ka Haji Pendi, coba mah Haji pangwiridkeun coba. Oh tuh kunyana emang setengah dukun panjana mah. Eta bagus padol Allah bae.